Ajar Kuta Manggu. Ajar Kuta Manggu. Ajar Kuta Manggu. Bismillahirrohmanirrohim. Sampurasun wargi-wargi sadaya. Waluya dongeng Sunda, dongeng Sunda. Pengalaman Ajar Kuta Manggu adina pamanah rasa di Kerajaan Talaga Manggung di wewengkon Talaga nuka ereh kawilayah Majalengka. Di ieu kerajaan Ajar Kuta Manggu mantuan Simbar Kancana putri Raja Talaga Manggung numpas komplotan anu maehan Ramana sing horeng eta komplotan teh diluluguan ku caroge sang putri sorangan. Dibaca sagemlengna tina ranggeyan novel sejarah karya Yosef Iskandar binaan sejarah kerajaan Sunda anu ditulis dumasar kana naskah-naskah Pangeran Wangsakerta. Gilang kasna di channel Dongeng Sunda Kang Gilang. Sajamedar hiji carios anu dibaca sagemlengna tina buku Ajar Kuta Manggu nu diterbitkeun ku penerbit Kiblat karya Yosef Iskandar. Tong hilap subscribe, like, bagikeun jeung diantos silaturahmina di kolom komentar. Kasugri pamirsa, urang sami-sami pedar hiji carios karya Yosef Iskandar dina judul Ajar Kuta Manggu. Ajar Kuta Manggu. Wilujeng ngadangukeun Waluya Dongeng Sunda. Waluya Dongeng Sunda. Sayembara keur marebutkeun putri Simbar Kancana diayakeun ti poe kasugri. Poe kahiji perang tanding antara patandang saha nu pangunggulna dina patapis-tapis ngagunakeun tumbak, gada, keris, pedang kalawan bari tumpak kuda. Laju bari tumpak kareta Kancana oge pinunjul, bari henteu ngagunakeun tutumpakan. Poe kadua sakur nun unggul dina poe kahiji sayembara diundahkeun kana paunggul-unggul moro. Kudu paloba-loba menang satu nu garalak jeung sato-sato nu ngarusak ka kahirupan manusia. Poe katilu sakur nu unggul dina poe kadua sayembara diundahkeun kana paunggul-unggul mana. Nu dijieun inceran londok hirup-hirup nu ditalian buntutna, digantung make awi nu pangluhurna. Kudu dipanah ti kajauhan. Atuh ibur salembur ear sajagat. Mantri patih mangku bumi sanapati, hulu jurit amat ya raja yuwa raja prana raja. Juru tumenggung manguri ti nagri-nagri luareun nagri Talaga 2 bulan ti saprak sayembara dibewarakeun rabul daratang ka nagri Talaga. Hese picatureunana kumaha ramena nu rek marilu tandang sayembara marebutkeun Widyadari haneng bumi Talaga. Nu puguh loba nu burung babakalan, loba cawene nu ceurik midangdam inggis beubeureuhna meunang, loba pamajikan-pamajikan nu dudukun sangkan salakina ulah meunang, loba aki-aki cetuk dawuk ngadak-ngadak asa ngora deui, loba budak lalaki satepak nu ujug-ujug geus ngarasa sawawa, kangarana dukun lepus ngadak-ngadak jadi payu. Rabul nyiar jampe pamake malah nu lain dukun ge ngadak-ngadak ngaku dukun, ngaku bisa ngadukun. Resi Sakti wiku pinunjul Pandita Jugala. Tokroh-tokroh karundang iteu tarurun ti gunung ti patapaan tingkarayap ngajugjug nagri Talaga. Atuh loba pandita nu can anggeus tatapa loba wiku nu manekung narusu. Loba resi nu nyenggetkeun wanci nyepi. Ebat kabengbat ku dedengean batal kabita ku panasaran.
Poe kahiji cundukna waktu sayembara reap patandang nu tatuparna malah aya nu perlayang ngorbankeun nyawa rupa-rupa alatanana katiru keris katojos tumbak kasabet pedang kagendir gada kaidek kuda kageleng kareta kancana tina ratusan patandang nu nyesa kari sawidak urang pinunjul tilu. Poe kadua leuwih pika ketireun reang patandang nu pejitna budal badil disuruduk bedul, rea patandang nu pundukna potong ditekuk meong, rea patandang nu awakna rangsak disasaak ajag. Teu kurang aki-aki nu kalenger alatan dibekok sigung, beja pabeja-beja, harus omong batan goong aringgis ku bisi rempan ku acan. Antukna poe kadua loba nu boboleh memeh prak nu nyesa ngan kari welasan urang. Poe katilu londok hirup-hirup geus digantungkeun dina tambang nu dipentang ku dua awig gombong jangkung ditancapkeun di tengah-tengah lemah datar alun-alun. Abong heueuh londok hirup guang gawing roroesan. Dikeceng-keceng jamparing dipentang-pentang gondewa sewot keplos. Jamparing nitih angin welasan sinatria patandang rentas harepan mareunang wiwirang nu masih keneh gede hate jejem tagen karisa urang. Londok nu beuki motah kapanasan jiga ngahajang ngoconan. Sinatria nu karisa urang teh kabengbat ku tetenjoan reupeurem dikeceng ku panon rasa. Kagambar ti koro londok molongo teu anta parah deui jamparing dipentang sret, lesur, ceprot. Jamparing niir manjang awak londok. Ger nu surak salemah datar. Surakna ngadaun cau, surakna onggol-onggolan. Sinatria nu unggul pada munggu, diugung-ugung, diangkleng-angkleng diarak ngurilingan lemah datar. Sanggeus beak kasuka balarea sinatria diiringkeun unggah kana papanggungan Prabu Talaga Manggung. Prameswari jeung Simbar Kancana katidabungaheunana barang nilik sinatria dedeg sampe rupa hade. Bagea sinatria saha aran dia Kasep cek Prabu Talaga Manggung kanu keur mendako bari nyembah. Sinatria Kasep teh ngan suraseuri terilang alieu ka handap laju ngagupai kalalaki nu dihandap lalaki tengah tuwuh teruh rurusuhan unggah culaduk nyembah. Pun sapun Gusti Prabu, cek lalaki tengah tuwuh nu diuk silam mendako gegireun sinatria Kasep pinunjul. Prabu Talaga Manggung Prameswari jeung Simbar Kancana hareraneun. Kelanan arin unggul teh dia, cek Prabu Talaga Manggung ka sinatria. Sinatria suraseuri bari tuluy ngalieu ka lalaki tengah tuwuh gigireunana. Lalaki tengah tuwuh surti culaduk deui nyembah. Pun sapun Gusti Prabu. Cik pok, rek nyarita naon? Cek Prabu Talaga Manggung. Para pangagung nu ngariung papanggungan milu panasaran somah-somah tukangeunana pagagelek milu panasaran. Ieu sinatria teh Gusti Prabu ti nagri Palembang can bisaeun basa Sunda, ceuk lalaki tengah tuwuh. Baru Prabu Talaga Manggung heraneun. Ari dia naonna? Pun sapun Gusti Prabu. Kami geus sarua di negeri Palembang. Ngan geus dilangumbar di negeri Sunda. Mimindeng mah dagang di unggal palabuhan. Kami ku ieu sinatria teh kapapancen jadi juru basa. Ceuk lalaki tengah tubuh. Hampura atuh kaminya. Ceuk Prabu Talaga Manggung bari seuri kaeraan. Ieu sinatria teh Gusti Prabu siweuna mantri Sarwajala negeri Palembang. Ngaranna Sakyawira, tapi di negeri kami mah kaceluk kesebutanna teh Palembang Gunung. Ceuk Ki Juru Basa. Sakyawira unggut-unggutan bari suraseuri basa ngaranna disabit-sabit ku Ki Juru Basa.
ibu budak geus sering milu ngalalana mentasan sagara unggah ti nusa ka nusa lampar sarta loba kanyahona nginaan kahirupan di mancanagara ceuk Ki Juru Basa bari semu agul. Atuh lain jelema jore-jore Ki Juru Basa, ceuk Prabu Talaga Manggung. nya kitu pisan mun percaya mah Gusti Prabu. Tembal Ki Juru Basa bari seuri. Kasep Sakyawira ceuk Prabu Talaga Manggung ka Sakyawira nu teu weleh rumah ringe. Lantaran teges ngaranna disebut culaduk nyembah ka Prabu Talaga Manggung. Najan dia dengan di negeri pentas, keur kami terjadi halangan. Poe ieu keneh dia rek dikawinkeun ka sewe kami Putri Simbara Kancana. Ceuk Prabu Talaga Manggung bari tuluy nuduhkeun seueuna Simbara Kancana. Sakyawira ngalieu ka Simbara Kancana tuluy imut. Simbara Kancana males ku imut bari nyembah ka Sakyawira. Lantaran teu kaharti kabeh kapaksa nanyakeun ka Ki Juru Basa. Ki Juru Basa ngajentrekeun ceritaan Prabu Talaga Manggung. Sakyawira unggut-unggutan, laju Sakyawira nyarita ka Ki Juru Basa. Ki Juru Basa nu kagiliran unggut-unggutan Prabu Talaga Manggung prameswari Simbara Kancana para pangagung jeung sakur nu ngaregepkeun ka bagean rungah ringe. Rengse Sakyawira nyarita Ki Juru Basa tuladuk nyembah ka Prabu Talaga Manggung. Pun sapun Gusti Prabu. Kumaha cenah? Cek Prabu Talaga Manggung teu sabar. Bungah kacida cenah. Teu naon ari kawin mah poe ieu oge. Ngan moal waka bisa ngahiji jeung putri lantaran hayang ngarti basana. Cek Ki Juru Basa. Alus ari kitu mah. Heueuh da kasurti ku kami ge. Manasina sato bisa ujug-ujug bisa kandangkeun. Tapi keur ngalubarkeun carek. Kami angger hayang ngawinkeun mah poe ieu keneh. Ceuk Prabu Talaga Manggung. Para pangagung jeung somah-somah nu ngaregepkeun tinggal rendeng. Ki Juru Basa ngaharewas ka Sakyawira unggut-unggutan. Pun sapun Rama Prabu. Pun sapun Rama Prabu. Ceuk Sakyawira maksakeun nyarita make basa Sunda. Kitu nate bari tuluy nyium suku Prabu Talaga Manggung. Bungah Prabu Talaga Manggung bungah nu tanwangna. Ucap Prabu Sabda Ratu palias luncat mulang tali gadang. Poe harita keneh nu kasep sinatria Sakyawira dikawinkeun ka nu geulis Putri Simbara Kancana. Ti inya mahder bae karyaan. Lilana 7 poe 7 peuting bari sakalian ngistrenan Simbara Kancana jadi Prabu Anom nu marengan Prabu Talaga Manggung. Dina enggoni ngahayeuk dayeuh ngolah nagara Nagri Talaga. Sakyawira nu geus pangalaman mancanagara dibarengan ku rajin tetelepek ngan 2 bulan geus bisa nyarita ku basa Sunda. Atuh nu ngajarna Ki Juru Basa ka cidabungaheunana. Sanggeus ngarasa bisa, Sakyawira mindeng nguriling ti kampung ke kampung ngajajal lancar henteuna cumarita make basa Sunda. Di unggal kampung pada ngahiyap-hiyap, pada ngakud dihormat-hormat bubuhan nyarahun minantu Sang Prabu. Sanggeus 3 bulan Sakyawira nohonan jangjina unggah kakadaton nepungan Prabu Talaga Manggung. Prabu Talaga Manggung kacida bungaheunana basa mireng minantuna geus lancar cumarita ku basa Sunda. Awahing ku bunga Sakyawira harita keneh dihareupeun para pangagung dijenengkeun jadi patih utama. Simbara Kancana nu nyaksian inya salakina di istrenan tetep ayem teu reuwas teu bunga. Simbara Kancana nahan diri
ngaragangan patih-patih nuges aya. Dihente-hente jero-jero namah bakal ngarasa jati kasilih ku Junti, sedangkan diri nagis kasebut boga pancen Prabu Anom. Teu bisa nyabelah kudu nembongkeun pamilu nu sinigar tengah. Kudu nembongkeun pamulu nu sinigar tengah. Basa Sakyawira ngajak balik ka Putren Simbar Kancana teu loba carita. Ukur maliran ku unggeuh keur nembongkeun kasatiaan kasalaki, keur nembongkeun babakti ka kolot Simbar Kancana estuning sumerah pasrah. Kasebut dina mangsa oleng pangantenan, Simbar Kancana teu nembongkeun ka bungah nu kaleuwih yang hareupan salaki teu kurang teu leuwih ukur mangrupa kawajiban. Sakyawira kungsi wakca ka Simbar Kancana ngajak pindah ka negeri Palembang hayang nembongkeun ka kolotna. Tapi pangajak Sakyawira ditolak kalawan lemes lantaran Simbar Kancana nyangking pancen Prabu Anom. Najan kasurti keur sadirieun Sakyawira tetep pamajikanana kitu teh sakotret matak nguciwakeun. Katambah-tambah Simbar Kancana leuwih mentingkeun marengan bapana batan ngagugu kana sagala kahayang dirina. Sabulan 2 bulan, Sakyawira ngarasa bagja, ngeunah nyandang ngeunah nyanding, tapi lila-lila mah karasa kitu keneh pikaboseneun. Repeuting rai beurang nu karasa ku Sakyawira dirina asa disapirakeun ku pamajikan. Mindang balik ti heula ka bale kaputren pak majikanana ninggalkeun manehna di kadaton. Uplek ngabadamikeun kanagaraan jeung Prabu Talaga Manggung. Dina nurutna keur Sakyawira lila-lila karasa teu nyugemakeun, Simbar Kancana ukur sanurut-nurutna, tumamprak sumerah pasrah. Antukna Sakyawira ngarasa diapilainkeun, asa nyang hareupan gebog cau. Simbar Kancana nu sakitu geulisna, Simbar Kancana nu sakitu sampulurna, Simbar Kancana nu kasebut widadari ti bumi Talaga. Keur Sakyawira lir catang nu lamokot kuluku tiis camewek. Kasebut jeneng patih utama Sakyawira ngarasa dirina disapirakeun. Loba urusan ka nagara anu kawilang penting tapi dirina tara kabadamian. Dirina ngarasa teu dibere kakawasaan sakalieun pipilueun ngasongkeun pamadegan jeung kahayang. Pamajikan jeung mitohana taranya luyuan. Sakalieun paparentah pangagung loba nu nanduk. Bawahan loba nu nyangangang antukna loba katimburu. Dirina karasangan saukur jadi lambang. Pamajikanana leuwih karasa dikadalikeun ku bapana. Sakyawira sinatria nu kaseptur pinunjul sinatria nu tadina someah jadi tembong gede ambekna. Jadi katara panas barana, jadi kaciri beungisna teu kaop dipungpang ku bawahan saha kadua gaplok. Sakocap ngalugas pedang antukna balarea jadi miris di jarauhan ku para pangagung. Repeuting brai beurang Sakyawira teu waleh guligah marudah. Di balik kaputren nu simpe Sakyawira teu geunah cicing cai asa tuak bari keju asa catang bobo. Nilik urang kadaton geus ngajaruhan dirina, Sakyawira mindang lunta nyorangan. Apruk-aprukan kategalan asruk-asrukan ka jero leuweung.
ngabudalkeun ka keheul jeung amarah ngabinasa sato naon bae nu kapanggi. Atuh jaheueuh meong maung parundung bedul ting burudul kabur monyet eleke sekeng nyengled lutung tuturubun mung mangprung uncal ancul-anculan mabal pesing rungsing ararindit mandah oa nyararingkah orai ting laleor mubus careuh riweuh parindah manuk-manuk ngapung mumbul antuk nasakya wiramindeng ngalungsar dina sela-sela akar atawa cindekulna luhur tunggul ngararasakeun simpenna leuweung jeung simpenna hate. Dina hijuan cinu sepi Mukasep Sinatria Sakyawira lempang mudun ngagandeang ka lebak mapai jalan satapak. Beuki mudun kadengek karelek na cai walungan. Sinatria alum Sakyawira awakna jadi karasa bayeung ya. Tikor olok-olokan tuhureun lengkah nanurugtug digancangkeun hayang geura cunduk ka sisi walungan. Sinatria Kasep Sakyawira basa bereh nempo walungan canembrang herang. Nyeh serinya renge. Beungeut cai ting borelak ting kerelek ngaleketek sela-sela batu nu mucung hul ting darungku. Teu kawawa kularasaan, teu kungsi luak liuk heula. Baragadal ucul-ucul bari papayong kodan. Papakeanana digundukeun dihijikeun jeung pakarang paranti moro disumputkeun di handapun rungkun. Sanggeus kitu mah teu talangke deui, brus ancrub ka walungan kokojayan teu teleuman. Icikibu ngebak ngagebur jongjon samemena. Eueuh nu ngaharu biru. Seueuh kokojayan seubeut teu teleuman Sinatria Sakyawira nyarande kana batu nu mucunghul sagede tonggong munding. Reupeureum bari nyeusup hawa seger pagunungan. Cai walungan ting sulusup ting selesep kana unggal selasel awakna nu bulucun taya tedeng aling-aling. Teu benang salambar-lembar acan. Sabot keur ngararasakeun kagenah awakna. Kadenge aya sora nu cuprak ancrub ka walungan anu liuk aya mojang muru mandi. Sinatria Sakyawira geuwat nyalingker nukangan batu. Tapi bari ngintip-rikip mojang katempo lempang ngaraas cai. Kakeueum samet cangkengna nu lengkeh. Basa tepi ka lebah batu lempar mojang Sunda. Mojang nunda sakeupeul daun randu jeung papagan honje. Tidinya porosot ucul-ucul laju papakeanana ditunda deukeut daun randu jeung papagan honje. Sakyawira colohok mata simeuteun gondok lalakina tangka lok-lokan. Lap mojang teu lembari udar gelung kurambul tembong buukna ngarumbai panjang. Cung leungeun kencana ngayap ngarawut teteundeunnan daun randu jeung papagan honje. Bari ngeueum semet harigu mojang jongjon di angit bari dikasai. Sakyawira nu nyumput di hilirinana ka bagian papalidan seungitna honje. Malah aya bubuk daun randu nu libek laju narapel kana awak Sinatria Sakyawira. Dak dumadak awakna ting sariak sumarambah. Dibarung ku angenan ratu tutunggulan dirina gemat nages-nages mojang nu pangawakanana sampulur. Sidik mojang kampung tapi pakulitanana bersih cahayaan. Buukna nu semet birit tangka hidung bangbaraan. Tinggurilap patojok ku srangenge nu ngagilek condong ngulon. Lantaran rada angga nu Kasep Sinatria Sakyawira ngatayap malipir batu. Lep teuleum malapai ngadeuketan lebah na mojang.
Basa Sakya Wira rencepan geus tepi ka lebah batu tukangan Mojang. Lalaunan leungeunna uyup ayap inggisin labu. Breh Mojang nonggongan dirina keur jongjon ngaruru bitisna nu nanggeuh kana batu lempar hareupeunana. Sakya Wira colohok bari teu puguh rarasaan. Lalaunan ngeteyep ngalengkah ngadeukeutan tonggong Mojang. Mojang jongjon pakupis ngasayan hariguna. Sakya Wira sinatrian unggul na sayembara ngarasa pang juga lana ngarasa panggagahna tong boroning karak yang haripan Mojang saurang. Dalah puluhan Mojang naon pika gimireunana. Mojang nu samana nu teu kagoda ku kakasepan jeung kagagahanana. Seak getih birahi sumarambah ka sakujur awakna. Tuurna ngageter awakna karasa panas nyelehkeun tiisna cai walungan. Ambakanana haros-hos kasilih ku karelek jeung ku cipekna cai walungan. Sakya Wira ngetayap teu ngiceup-ngiceup. Ngan kari sababaraha jengkal deui ka tonggong Mojang ragamang dua leungeunna ranggah ngaranggem cangkeng Mojang. Basa ramo-ramo Sakya Wira antel kana cangkeng Mojang disangkana cai walungan nu ngusapan. Mojang jongjon ngirab-ngirab buukna nu panjang. Sakya Wira asa diantir ke hayang. Ramo-ramona uyup ayap sama rampa. Mojang nyangkat cai walungan atau lauk nuka beneran seseleket. Tapi lila-lila karasana beda. Ana diliuk jerit. Mojang ngajerit maratan langit ngoceak maratan jagat. 1000 kali jejeritan 1000 kali roesan Sakya Wira lalaki langit lanang jagat. Bari tekung hisidik heula kalalaki nu ngabongohan dirina di tukang las bae Mojang teh kapaehan. Sanggeus sababaraha lila Mojang eling cengkatina luhur batu lempar walungan gebeg. Mojang ngagebeg. Barang sadar dirina teu katuruban ku lama sacewir-cewir acan. Gewat ngarawel sinjang nu baseuh ngalumburuk na luhur batu. Rumanggieung nangtung awakna karasa lalinu nyareri sakujur-kujur. Tapi teu dirasa buru-buru disinjang. Bari asa hudang tina pangimpian Mojang turun tina luhur batu lempar curup ancrup kana cai walungan. Mojang nguringgis beringegil bibir handapna. Bari popoyong kodan Mojang maksakeun hanjat ka sisi walungan. Uurna duanana nyorot-corot leuleus nu taya papadana meh-mehan teu kaduga ngalengkah acan. Bari nginget-nginget kana kajadian nu tumibak ka dirina, Mojang jumarig jeung lempang nonggo. Mojang ngagebeg barang nempo aya sinatria keur lempang di tonggoh mudun ka lebah dirina. Beki deukeut beki sidik sinatria kasep gagah danga. Mojang ngeureunnan lengkahna. Sok gok pahareup-hareup jeung sinatria kasep di jalan satapa. Sinatria mencerong ka dirina. Mojang ngajengjen kasimaku kakasepanana kasirep ku kagagahanana. Tapi asa kungsi tepung. Bis di mana Nyai? Cek sinatria kasep someah nanya. Ti cai. Tembal Mojang bari terus tungkul jiga nu nyidik-nyidik jalan satapak tincakeun. Urang mana Nyai teh? Cek sinatria kasep bari nages-nages Mojang ti embun-embunan tapi kasukuna. Urang kampung. Tembal Mojang bari nyengkatkeun beungeut na sakedeung luh ditungkul. Piraku urang kampung sakitu gelisna. Cek sinatria kasep. Ngadenge nu kasep muji dirina Mojang hatena mangpu ngawang-awang.
Sugri pamirsa, kurang tunda beri kadir pedaran dongeng karya Yosef Iskandar dina judul Ajar Kuta Manggu. Kurang tepang dangu de enjing dina waktu sareng galura anu sami. Tong hilap subscribe, like, bagikan di medsos Kasugri sadayana. Sareng diantos silaturahmina di kolom komentar. Wilujeng kantun Waluya Dongeng Sunda. Waluya Dongeng Sunda.